atuh. Buru atuh. Aduh, ngawas unjang anjing kok sama aduh aing. Si Onyo. Lur, anjing. Bener deh, Bring. Habib lah. Habib lapar. Habib. Anjing. Ya Quran pakai dong. Panggilan. Ya Habib Bahara, ya Habib lapar. Siap. Siman. Urang ayeuna OTW ka Bogor, nyimpang Cimahi nya. Kerja anak gawe. Teu kuat banget. Tajakan. Ya, kamari teh pas kamu balik, barudak dah masih kene slow. Lanjut pembahasannya inti nama meureun. Naonnya? Ada nyebut ingatan mah da lain jelema bener urang teh lain jelema berilmu. Tapi kadeudeung ieu mah, kadeudeung ti barudak meureun. Bisi anu dijalani teh nya ada konsep kamari gitu tentang kesufian, tentang tasawuf. Tidak sebagaimana mestinya gitu tah. Jadi maksud teh kaiji aya kerancuan tina sufi sebagai jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah. Anu eta mah mau tidak mau gitu geus jadi kekasih Allah mah dibrehkeun sagala rupa gitu. Terus aya anu emang orang anu bisa menyikap parasiah atau bisa patulap batali jeung nu gaib karena ku ilmu gitu maksudnya. Lain tina kabarokahan Allah eta mah. Terus ipis jarakna eta teh gitu. Komo di tradisi urang mah. Tapaurna barudak teh sieuna gitu. Sabab kamari aya masih kene pertanyaan, nah ieu teh di Allah cenah atawa bisikan setan tah. Bisi gitu ari barudak mah tidak sebagaimana mestinya gitu. Kedua, meskipun orang sudah berada di dalam jalur yang lurus, bisa jadi orangnya berkelok-kelok gitu. Soalnya kamari anu dibejakeun jeung si Bawang emang tasawuf mah kudu bermursyid teh bisi urang kelok-kelok aya nu benerkeun gitu. Guru mursyid teh ilmu ngaguru gitu. Guru nu mursyid. Aya guruan teh kerjaan siap tahapan. Guru anu geus pernah lah. Jadi bisa ngagaidan manehna geus pernah ngalaman gitu. Naik ka gunung anu teh geus pernah ngalaman ngagaidan teh dengan saukur hafal eceuk hayu kumaha engke lah gitu. Nah, kamari teh ngabahas eta. ngulik mah goreng, lain goreng atuh. Lebih halus aya guruannya daripada ngulik gitu. Nya lebih halus mah gitu. Meskipun nek ngulik jadi masalah ngan wayahna meureun antara sesat jeung benerna ipis gitu. Jaba lamun dina bener lagi pasti rada pilih lain gitu. Oh, pasti bakal lila. Urang teh masuk pikiran. kumanya erek ngayekeun pajarkeun menghakimi gitu tah. Man hari urang masih secara teori mah belajar kan Sharing menjalani mah acan gitu urang oge. Lamun jiwa si Age mah mau merasa dihakimi gitu. sharing. Mun jiwa si ieu nya Paling dibakar karena sendiri atuh. Bahwa ketika aya urang ngomongkeun seseorang di dieu, yakin kabeh demi kebaikan anak. Lain ngomongkeun si eta karena keul gitu, jauh lah barudak mah. Ya yakin we ngobrol teh karena babaturan karena peduli we. Ngan bila mana aya perkataan atau cara nu salah, hampura gitu eta mah. Tah urang rek nanya teh, cik pengertian age anu disebut orang mencari jalan sufi teh nu kumaha gitu. Erek teorina, erek guna saha. Ente supaya orang bisa ngakurkeun berdasarkan apa yang saya pelajari gitu. Benar. Nah, gitu modelnya. Gitu loh kan. Meureun si Bawang anu pernah ngaji meureun kaweta kakaler aya referensi meureun gitu tah maksudnya. Jadi kumaha pada intina pertanyaan teh urang jawab. Heuh, hari anu dijalani ku age teh jalur nu mana misalkeun lamun tina naon mursyid erek syekh saha atawa tarekatna erek naon atau pengertian akhirnya tentang tasawuf teh sebenarnya teh naon sih gitu. Bisi misalkeun teh C ieu decik urang mah selama nu kurang dipelajari C itu salah gitu. Nu bener mah antara A atau B gitu misalkeun tah. Lamun flashback kembali dari awalnya. Yo. Lain berarti
ahli hikmah lah Heeh. mungkin nama hikmah bernama proses perjalanan orang di awal jadi nu kurang didalaminya eta mah orang sharing we namanya dina saha benerna gitu anu digedekeun ku urang ayeuna mah di bab dina hikmah dina bab tawasul sholawat jeung ziarah deui sakituna Nah, soalnya kamari teh adek ngejudge menilai si age teh si age nak eueuh gitu bisi urang bobogogan gitu maksud teh. Ya, soal peda we aya perkataan risih kepada orang-orang nu tidak menjalani gitu tah maksudnya. Heeh. Terus teh naon deui nya kamari teh? Da maksud dalam risih teh artiana mah kieu. Jadi seolah-olah terkadang gitu emang kebalik deui nya urang geus dari jauh-jauh ge masalah bab gegaiban jeung bab model perjalanan disebut perjalanan sufi emang sih urang menyadari eta mah konsumsi pribadi di awal gen. Ngan terkadang lain orang jadi mandang anu yang tidak mengalami ngejudge gitu dengan kebanyakan orang gitu kebanyakan pasti lobana anu ngalelewe anu ya ku sabab ketidaktahuan meureun gitu sedangkan kan emang orang yang menyadari bahwa bab kegaiban mah konsumsi pribadi semisal ayeuna kieu lah hiji contohnya hiji imahnya hiji imah coba keluar aya beberapa orang nu disebut nate iyalah nu hiji misalkan contoh nu hiji indigo misalkan nya nu hiji lelaku spiritual nu hiji ahli hikmah atau naon nya si Jair tuh terkadang dalam memandang satu imam misalkan imamnya contohnya ketiga orang itu teh bisa beda-beda kapanggih gitu nya anu kapanggihna cek urang misalkeun dia masa kasarna cek urang dinya aya buta cek anak indigo eta mah lain siluman cek ahli hikmah atau tirakat lain eta mah naon kitu tah jadi emang ke bab kegaiban emang konsumsi pribadi gitu Eta teh lain perspektif orang mandang si eta kumaha atau memang si eta nah hayang nempo urang sebagai naon gitu. Misalkan aya jin hiji aing maneh si ngasep. Aing rek nempukeun jadi pocong cek si jin ka aing. Ka maneh jadi genderuwo asep merek kuntilanak atau karena dina imajinasi orang pocong jadi ke urang ketempona pocong. Tah eta balik deui ka diri pribadina eta manehna di frekuensi di mana mainna gitu. Karena urang ge resep karena randa panggil aja randa. Cing tadi. Misal orang mah kitu lain. Ayo eta mah bahasan cangkang lah eta mah. Cangkang. Kieu ge kan aya sebagian orang anu mencemooh merecehkan. Nah, orang kamar teh ku sabab teu nanyakeun ka ente, jadi urang berspekulasi. Kunaon aya anu ngarecehkeun ku sabab si orang penempuh jalur sufi menampakkan dirinya ketika dia sedang menjalani proses itu tah. Kudu nama ulah gitu. Ngarti. Ya, benar teh Ngarti. Nah, jadi moal aya anu mencemooh lamun urang teu dihareupeun publik. Ngarti? Tah kamari teh kadinya mata Aisyah age teh kunaon saya misalkeun ujug-ujug naon lah gitu melakukan gerakan atau naon. Tah anu maksud urang teh lamun urang embung dicemooh ku batur, urang jangan menampakkan diri di hadapan orang lain. Iya, Benar. Jadi memilih waktu jangan memilih tempat anu tepat gitu. Tah bagi prinsip pribadi lamun kabahas bab masalah eta urang boga prinsip kieu lolondokan apa urang bisa menempatkan diri laku cermin gitu di hareupeun urang saha urang bisa jadi saha gitu urang boga prinsip itu di mana urang cicing di barudak urang nya bab heureuy gitu
Tapi kan berhasil ge maneh teh. Nah, tapi masalahnya can berhasil ge. Kieu ya. Aing sok nempo maneh. Aing misalkan mau kamari si Pauji. Mah teh melong teh beda anjing. Kieu tah. Jika nangtang kumaha si Pauji Mana spidol teh keur aing di oh, dieu itu maksudnya aing geus pasti pahamnya ku aing di kieu maneh kan. Maksudnya karena orang ya apa maneh di dia menjelma sebagai heureuy gitu. Karena si Pauji kakarek asup, sieun nya urang si Pauji mah teu ngomong naon demi Allah. Si Pauji nyangka anjing si eta melong wae, si eta melong wae. Aing melong wae. Anjing. Teu Mata aing ngomong ge si Age teh kunaon? Setiap aya jelema nu anyar, si patwa we anyar ka asupna. Kieu maneh mimiti mah. Sok anjing. Tegas gitu Ketika maneh ngomong maneh bisa naon? Bercermin lah ieu di mana can berhasil cek urangnya. Banyak naon? Haluskeun deui gitu ta urang mah. Siap. Bae maneh ku kumaha ge bebas aing. Kan. Aing ka urang gitu nya di dieu mah. Barudak lain bisi. nama. Siap mantapnya. Siap. Kok Acak geus eta lain geus kalau. Bisi aya nu bingung sih kan ngobrol ke naon misalkan teh. Supaya orang bisa sama-sama belajarnya berintrospeksi diri. Jadi nu dibahas teh salah satu naonnya lamun tina akademik mah metode Si Jono ditinggal ku aing geus itu mulai. tapi si aya kesalahpahaman gitu. salah satu bab kajian dalam ilmu keislaman kan aya bab tauhid, aya bab fikih merenya anu kaditu. Tah, lamun tasawuf mah sebuah jalan anu mendekat anu non urang teh supaya lebih deket jeung Allah gitu. Soalnya kan iman manusia naik turun. Tah supaya terus rieun grafik teh meningkat, urang kudu menjalani jalan kesupian gitu, mensucikan diri lah. Ngan aya beberapa naonnya stigma anu loba anu salah gitu mengenai tasawuf teh lah. Anu menyebutkan sesat, terus aya anu menyebutkan bukan bagian dari Islam dan lain sebagainya lah. Karena emang ketidaktahuan gitu ya mah. Iya. Nah, jadi tasawuf teh misalkan dari kacamata trilogi aya kahiji syariat. Syariat teh naon? Ya syariat we puasa, salat, haji mun kaditu. Jadi bab kahiji tasawuf teh sebenarnya mah syariat ieu teh kudu geus tuntas gitu. Terus anu kadua tah ieu karek proses tarikotnya. Tarikot teh naon? Tah ieu proses penyucian diri. Mulai tina dari taubat. Ai tobat teh dengan saukur beristighfar gitu. Aya 4 tahapan. Mengakui kesalahan, meminta maaf, mengganti hak-hak orang lain, misalkan lamun urang tobat tina korupsi, bayarkeun duitna. Urang tobat tina naon misalkan merugikan harta batur dibayar gitu. Geus gitu diganti dengan perbuatan-perbuatan baik gitu. Jeung niat moal ngakukeun deui. Nasuhat ya. Heeh, dina tobat dina bab hiji oge tobat berat gitu bagi orang yang menjalani mah. Urang makan Iya. misalkan naonnya euy. Da mabok geus tarara deui. Usaha. Maksiat ya. Bab ya, Ya, indah mana? bab usaha sudur. Siap. Usaha sudurnya. Siapa? Lah tuh enak panon. Wah, usaha sudur yang sana itu yang tengah dia. Naon cenah usaha sudur? Konten pornografi misalnya. Ya. Saya keduga. Hari mabok jeung judi malah orang percaya geus henteu meureun. Meureun. Urang teh geus Ya ada komen. Kepala sekolah tuh. aya kalana urang teh Penilik. geus moal kikian deui nanaonan lah pamajikan geus boga gitu. Budak kedua naon deui? Tapi urang teu eueuh niat moal buka deui gitu tah. Moba budak lu awas diemna. Jadi tobat teh can pas lamun misalkeun teh yakin orang mau aya di lamun aya misalkeun HP langsung skip scroll. Aya sih aya 5 kali scroll gitu tah. Kemarin aya nu kitu aja. Scroll langsung gitu. Tapi sabalikna. Saha baturannya. Mun aya tobat isukan berniat untuk melihat lagi eta bukan tobat gitu. Ya kok ngomong di zoom nya set. Awak kecil mah. Aya si eta teh. Dari TikTok mah bikin kaki lu.
Eta mah da beranak kan penasaran. Ulah nepikeun ka ngalengitkeun isi heureuy teh sok. Terus tadi menambal mengganti dengan hal-hal baiknya wajib geus buku da ieu mah geus nya sasaha oge kudu gitu bab syariat mah. Terus teh menghindari hal-hal yang mubah subhat. Ngerokok mubah teh. Aya nu haram aya nu mubah kumaha urangna. Jeung nu makruh. Tong boroning nu makruh gitu nya. Anu subhat oge ditinggalkeun antara baik dan benar teh masih kene titik-titik. Nah, waro eta teh sebenarnya. Apik. Terus teh memperbanyak ibadah-ibadah sunnah. Termasuk kene dalam tarikotnya. Halo bawe pokoknya mah tahapan intina penyucian diri mengganti suatu hal dengan yang baik. Nah geus ieu karek lamun ieu ditambah ieu baru ieu hasilna ieu. Ya set tapi torikot mah leuwihna kana hablum minanas nya. Sabumina loh we. Lamun hablum minallah jiga mun salat misalkan 10 tahun anjing teh salat. Kumaha cara nyusikeunana? Nah, kamari urang ngadengikeun nu Ustaz Abdul Samadnya tentang eta nu teu salat. Eta teh sebenarnya bisa dikodo. Jadi dikodona teh misalkan enak orang saila 10 tahun kamari misalkan can tobat 10 tahun eta urang teh bisa ngalakukeun salat kodo. Naonnya niatna teh poe deui Oh eta bab pikir lah loba tinggal searching. Aya pokona eta anyar kamari pisan ngadengikeun Ustaz Ieu mah Abdul proses perbaikan diri lah nu tadina loba dosa mun dikurangan diganti ku nu alus. Lebih deket deui ka Allah gitu. Nu tadina ngan saukur hirup teh geus baik lebih deketkeun deui gitu ku ibadah-ibadah model salat duha lah, salat sunah witir segala rupa gitu. Urang sesama manusia jadi leuwih alus gitu. Peringai ya non? Pengirai ya non? Perangai. Perangai. Ieu tah ieu tah karek muncul ieu gitu. Ma'rifat. Ieu teh jadi orang geus merasa diri nanaonan gitu. Geus Hampa. geus ngemplong geus hampang hate teh. Geus aya misalkeun aya naon? Zat anu mengatur anu mewakili kita mendampingi menjaga segala rupa gitu. Jeung urang ge menyayangi ka Allah gitu. Urang menjadi kekasih jeung Allah teh gitu. Tak ketika orang menjadi kekasih Allah banyak emang banyak hal-hal anu tidak normal terjadi gitu. Tapi mun bisa mau dinampakeun gitu nya. Harepeun khalayak banyak. Eta mah nu ieu tah. Oh, nu eta Tarikat keneh. Anu ieu mah geus lain dipenta tapi dibere. Sabab urang deukeut gitu. Kan kamari cik sodik ketika sahasta Allah mah bisa sajengkal itu mah sahasta. Gitu. Aneh. Jadi lamun diibaratkeun mah syariat adalah perahu, thariqat adalah lautan. Ieu mutiara Ikan. Ya Ikan kan eusina maksudna teh kerang lain emas muntem. perahu eueuh laut asa kumaha? Mau maju gitu. Lah non bekerja bukan sebagaimana fungsinya sebagai alat transportasi tapi bisa wae jadi pajangan. Bisa Jadi kafe. Istilah gamebel itu jang kafe. Tidak semestinya lah. Aing lautan eueuh perahu diteleung urang gitu mah bisa menyeberang. Hasilna naon tangki urang bisa manggih mutiara lah naon hal-hal menarik di dalam laut lah gitulah. Keindahan di dalam laut. Ieu trilogina nya. Nah, ini tasawuf dari segi jenis. Anu kahiji aya tasawufnya singkat akhlaki. Terus kayak Tah. Ieu malah bidang budak. Atah ge mah. Teu boga alat sih. falsafi Falsafi siap. Falsafah sih jadi sama. Akhlak filsafat. terus kayak Oh, salah mangkanya anu kitu. Asun. Ai gila. Ima sejarah jenis ya. Jadi aya nu fokus kajian teh memperbaiki akhlak. Jadi tama naon amalan lahir. Terus aya nu tasawuf amal 5 lolobana tina riado, zikir, ukar itu.
taruh pas sapi mah anu dirasionalkan dengan akal. Jika mereka Al-Halaj, Al-Farabi, Ibnu Sina, rata-rata ieu mah mahiwal gitu, lain mahiwal. Unik. Non susah dipahami. Lamun Al-Halaj mah wahdatul wujud misalkeun. Nah, eta sakedangnya bade mulai heula sanes kirang sono karunya ieu Dah, ya ladu nih itu udah. Karena ladu. anjing mah kudu nyen pesenan maneh. Oh, siap, mantap, Pok. Aduh sing. Jadi kieu lah ieu nama. Anu normalna nya orang ketika ingin menjalani jalur sufi teh nu kaji tobat nu tadi disebutkeun. Lamun dina pendakian mah urang nyen RAB gitu tah, merencanakan terus teh naon deui? Urang lamun mendaki teh SOP. rondon, SOP. Kaditu nama beda-beda tiap jalur beda-bedanya tiap guru teh. Aya nu langsung kana sabar, aya nu langsung kana kanu waro. Ari waro mah meninggalkan hal-hal yang tidak perlu. Orang camping mawa gas rinai teu. Teu kudu kan? Ngan seukur terangian kaditu. Nu teu penting tinggalkeun gitu. Tah urang dina kahirupan gitu nu sekiranya teu penting mah tinggalkeun heula we. Amun naik menempuh jalur ieu nya supi gitu. Masa gali bawah lah gitu. Komasan yo. Ngomong sanyo siap. Jensen. Ya, mau jensen. Paling serem babeureuy mah nya. Terus ima anu tujuh heula we nu tujuh tingkat. Tobat, terus teh waro, terus teh zuhud. Zuhud mah tidak berlebihan dalam segala hal. Mencintai termasuk. Sederhana gitu. Oh, tina pendakian mah maksud teh Atone lah. siap. Dahareun teh teu kudu hayang bakakak mawa hayam gitu tah. Hayang kambing guling mawa kambing gitu. Sederhana we nu penting mah bisa naik gitu. Bedeung ka ieuan gitu. Kebutuhan terpenuhi lah penting. Ka paraban. Jadi lamun dina kehidupan sapopoe mah Sepeda. titipkeun gitu. Henteu lamun aslina gitu. Titipkeun gitu harta teh ulah dibawa ku urang ka batur sodakohkeun. Engke jemput deui di akhirat gitu bakal dipagihan deui. Beda ngahisapnya. Heeh, titipkeun nu berat-berat teh tah gitu harta teh. Lamun urang mengikuti ieu nya da berat gitu. Urang misalkeun teh teu perlu teuing boga mobil, boga duit sa mobileun pan beukeun mobil. Sedekahkeun gitu. Ke mobilna di akhirat dicokot gitu. Dititipkeun lah, ulah sagala dibawa. Riba heureureuing di imah naon gitu lah. Tingkatan tuh. Urang bab tobat oge urang macan lulus gitu tah. Maksud teh. Terus teh kaopat fakir. Fakir. Mangga bae. Tapi kagok beras. fakir mah orang merasakan diri sebagai orang yang sengsara kumaha. Teu boga acan. Tah, harta mah aya ngan teu mika boga kana harta gitu. Hirup sebagaimana orang-orang yang lain miskin atulah. Bang parkir lah. Dititipan eta teh gitu kan. Heeh, gitulah. Orang sanggup meuli eger misalkeun teh. Kaos hargana misalkeun 150. Orang mah fakir we gitu. Meuli darbos lah 50.000 sarua kaos gitu. 100-na sumbangkeun. Heeh, gitu. Henteu nangis. Ya. Jadi, Terus lanjutna karena sabar. Sabar tina ibadah. sabar teh. Anjing karena sabar teh gitu sampe meh sabar teh seharusna mah kitu heula. Lamun cek nu ieu kan loba aya soalnya kan nu tadi teh jalur apuy, jalur apuy. Ya. Jalur teh lamun jalur nu ieu mah kitu gitu. Ieu Sa- pemajikan. Apa bukan apa heureui teh mana Siap. Eta kan eta. Aduh. Sabar mahnya orang ketika misalkan kena musibah. Masih dapat menerima musibah tapi hati mah masih kene Jongkol. tapi orang teu ieu kitu teu maksud teh
aral. teu aral. Ngan kepahitan itu masih kene terasa pahit gitu. Tapi menerima tapi masih kene pahit. Sabar. Jika mun anu maot leweh wajar lah nya. Heeh. Kan walaupun cenah halus mah ulah leweh. Lanjut deui tawakal. Tawakal mah urang geus kumaha Allah we eta mah gitu. Dalam artian setelah berusaha terus tidak sampai Seren Sumereng ka Allah mangga eta mah serahkeun. Abi mah atas berusaha atas ikhtiar. Jadi ketika menimpa musibah, Gusti gitu bebas berserah. tadi mah menimpa lamun sabar mah menimpa musibah diterima tapi masih ada rasa sakit. Lamun tawakal mah geus masa bodoh gitu. Erek senang, erek susah selama dari Allah saya terima. Penting ikhtiarna sih. Saya tawakal we kumaha Allah gitu. nampi abi Ya. takdir ti Gusti sakitu. Jasadku naon jiwaku berasal dari Allah nya bebas we kumaha Allah gitu. Luhurna deui aya ridho. Ridho mah menerima tapi dengan senang hati gitu. Anu goreng oge bisa diterima dengan senang hati menang musibah. Alhamdulillah ya Allah masih kene maparin ujian ka abi. Gitu. Sebagaimana mahasiswa lamun can dibere wae jadwal sidang, nah nagih kan ka dosen, "Pak kira habis sidang atuh meh lulus." Tah nu geus nepi ka ridho mah kitu. Lamun urang geus sabarna non tingkatanna geus nepi kana level 7, men tadi ka Allah teh ujian gitu. Dalam artian lain hayang ditimpakeun musibah. Tingkatkan level kesabaran, keimanan, ketakwaan aku misalkan dengan naon. Serido we gitu. Kaluhur nama bisa kanalfana, kaluhur nama non. Karena teh makrifat. Harus fokus. Karena gede mah kamu ya panah raja. Lamun panama geus teu karasana naon gitu kan lamun orang mah la ilaha illallah tiada Tuhan selain Allah. Allahna masih kene aya terkonsep gitu. Allah. Aya tingkat selanjutnya la ilaha illahu. Tiada Tuhan selain Dia. Dia teh saha pokona nama Dia we. Soalnya lamun Allah mah masih berbentuk konsep, masih berbentuk sesuatu yang bisa dipikirkan. Lamun huma Dia mah bebas. Dia we gitu pokona mah. Naon wang lamun di kalerwang eta teh? Anu lamun cek orang itu mah anu teu kenging dicarioskeun cenah. Nya eta Nya. hanya kepadanya. teu sora teu rupa teu warna. Geus membrur jeung urang gitu Allah teh. Jadi lamun la ilaha illallah masih akan aya urang Allah jelas Allahna gitu berbentuk konsep Tuhan. Lamun huma Dia we terus lanjut deui la ilaha illa anta. Tiada Tuhan selain engkau, anta kamu. Ya mah geus pareup-pareup dah. Jarak urang jeung Allah teh geus deukeut. Aku dan saya gitu geus pareup-pareup kieu. Tiada Tuhan selainmu. Terus aya deui anu terakhir mah la ilaha illa ana. Tah kade power tah mah. Tiada Tuhan Selain saya. selain aku. Soalna non aku geus menyatu jeung Allah gitu. Geus kieu tah jeung Allah teh deukeut pisan nepikeun ka Allah jeung urang geus melebur. Lala konsesi ti jenar eta. Sehingga naon tungtungna diam geus hening. Puncakna teh gitu. Geus tidak diobrolkan, geus tidak dikonsep dipikirkan. Sudah menyatu dengan aku gitu. Aku adalah Tuhan. Urang ketika bobogohan LDR teleponan, wah si papanggih, wah si geus di kamar sok. Geus aku dan dia adalah satu. Geus we. Setaranya. Anu ada cumburayu dan kenikmatan gitu. Anjing. Gitu. Bener gitu. Arti langsung. Eta analogi nu cocok gitu bagi urang arti gitu. Tah ieu geus digambarkeun. Motor ka Bandung genep puluh Lain. Lamun nyeun kudu aya bahan kan. Nyeun soto kudu aya Hayam. nyeun sangu kudu aya beas. Nyeun ruh naon ala bahanna? Cahaya Allah, nur gitu. Anu kamari teh dibahas si bawang matina Nur Muhammad terus kana naon? Cahaya kahiji, cahaya kadua. Jadi ruh orang teh berasal dari zat Allah gitu. Zat nasutna Allah. Jadi ketika saya Siti Jenar menyebutkan manung galing kaula Gusti teh dalam artian orang bersatu dengan Allah teh lain berarti orang menjadi Tuhan karena ciptaan dasar ruh orang teh emang dari Allah gitu, kembali ke Allah. Orang bisa tah gitu, apal jalan asup gitu. La ilaha illa ana. Urang teh eueuh nu aya Allah kabeh oge. Gitu tah.
Ya eta malah bahasan singkatnya meskipun secara akademis mah atau secara orang erek menjalani mah jero pisan gitu. Teori jeung praktek jero gitu. Emang sebagai anu dibahas orang ngisi aget nu kieu ye gitu tah nu kamari diobrol-obrolkeun teh bisi hayang mendalami, hayang mempelajari silakan mencari sendirinya. Urang mah sakieu-kieuna terbatas pengetahuanna gitu. Orang mudah-mudahan ada manfaatnya, kemudiannya kumpulan orang teh dicatat sebagai amal kebaikan. Lamun aya kesalahan mohon dimaafkan. Jeung mudah-mudahan tidak lama dibenarkan kembali gitu kesalahan orang teh aya nu ngageungeureuhkeun gitulah. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.